kitu hirup mangan dua rek hideung rek bodas. Ulah datang pesulap merah teu kudu. Batak aya ibu-ibu anu pinter, bapak naon mah pokona bapak menang kawin deui lamun mama geus maot. Pokona mamah maot isuk-isuk bapak rek kawin di lohor ge menang. Makana urang mendekat, aku jauh engkau, aku dekat engkau. Mending duren, mending durian. Untuk apa kau hadir di sini? Baik, sebelum lanjut menyimak kontennya, jangan lupa subscribe dulu. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga Allah membalas kebaikan saudara berlipat ganda. Yuk kita besarkan channel dakwah ini agar konten dakwah ini bisa dinikmati oleh semuanya. Silakan subscribe karena subscribe itu gratis. Tinggal mijit sudah jadi amal kebaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'd. Ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah manaqib anu kusim kuring dipehormat. Alhamdulillah dinten ieu urang tiasa tepang deui dina acara anu maneuh. Komo di dieu mah seueur jamaah anu rajin manaqib ka mana wae. Insyaallah moal nyangu di imahna. Jadi lamun hayang teu nyangu di imah manaqib bae geus. Lamun aya 30 tempat manaqib berarti sabulan eta henteu nyangu. Gitu kan? Sabab abah kapan kanu manaqib, kanu ngayakeun manaqib nyarios titip beuteungna. Makanya di tempat manaqib mah kensleng teu aya, tapi menyuguhan mah kudu aya. Rek bala-bala kasarna kudu aya. Jeung ibu-ibu lamun aya pangajian di manaqib ulah sok tara tuang, sabab tuang di tempat manaqib tuang berkah. Ibu nyanak ce ibu mah nyangu ge cokot ti dieu asupkeun hijikeun jeung dibawa ku ibu. Kitu nya sim kuring bola ye sakiloba tu panjujun karunya teuing kumaha lain karunya bunga beki loba mah. Gitu lain karunya da moal teu kaparaban. Insya Allah. Daripada kamana meni batur mah zumba, batur mah kegel, senam non aerobik. Tuh, minggu teh ka kerkop. Bener teh? Urang mah ngincit ka manaqib. Kana kolbak datang ka dieu. Da hirup mah kumaha pilihan? Aya nu kana kolbak, aya nu kana elep, aya nu kana angkot. Taduakeun angkot nu dipake manaqib sing berkah. Mobil nu pake nganterkeun ka manaqib sing berkah. Nu boga na eta mobil sing berkah, sing namahan mobilna. Sabab sok dipake kana mana? Panirup mah kumaha urang? Aish masyita fa innaka mayyitun. Pek hirup mah kumaha sakarep dewek. Tapi inget urang teh bakal paeh. Bener? Jadi kumaha urang rek manaqib rek kerkop. Heh? Rek Masjid Agung manaqib atawa rek senam di hareupeun Masjid Agung di lapang. Mana? Ya pencinta manaqib. Da urang mepilihan hirup tu pilihan. Rek hade, rek goreng, rek positif, rek negatif, rek kakenca, rek kakatuhu. Pan sakitu hirup mangan dua rek hideung, rek bodas. Ulah datang pesulap merah teu kudu. Ini hitam, ini putih, maka inilah ilmu merah. Eta mah cek pesulap merah si Marcel Radifal. Eta mah sok ditingali we atuh. Ditingali Bu Haji pan gaul saeutik memberantas ilmu-ilmu perdukunan yang mengatasnamakan agama. Alus cek uing teh. Tapi tong kabeh ilmu disebutkeun eueuh. Nu gaib aya. Tapi ieu mah keur memberantas perdukunan anu mengatasnamakan agama. Jadi kedokna agama alus semangat eta mah. Jadi aish masyita fa innaka mayitun. Pak hirup sakarep maneh. Tapi kabeh ge bakal paeh. Gitu. Wahbib. Pak
kumane cintai masyita sakarep mane rek cinta kaditu rek cinta fa innaka mufaraqatun tapi tetep urang teh bakal pisah. Ibu cinta ka bapak, bapak kan usejen bener teu? Kan usejen cici lalaki mah da meunang atuh. Tosok macem-macem kalalaki mah bisi edankeun ku lalaki mah. Kade, lalaki teh ya bener teu? Meunang rek dua, rek tilu, rek opat ge. Meunang teu? Rek moal. Ketinggal lihat istiqomah kabeh. Ikatan suami tertekan isti kalau di rumah. Wah, gagah sot teh di panggung meong di mama ucing. Siapa tuh teuing nu ngomong? Sok, tapi kabeh oge nu cinta itu bakal jadi naon? Bakal mufaraka, bakal pisah. Bapak cinta ka ibu, pisah. Mata kulah cinta teuing bisi berpi. Bisa aya danu hatena di dieu, cilemana di dieu, hatena mah di mana? Misah antara hate jeung jirimna teh bener teu? Untuk apa kau hadir di sini bila cinta kau tinggal di sana hanya menambah luka hatiku. Ayo ngomen di YouTube di handap Pak Jujun langsung waktu jadi penyanyi dangdut we kumain we. Mana geus boga karya naon ngan ngeritik we. Kritik tanpa alternatif teh bullshit. Mengkritik orang bari mana teu boga karya omong kosong. Kan bae sora-sora uing bari na ge. Pake nyanyi panjenengan nyanyi ku uing. Da uing mah nyanyi na ge dihubungkeun cinta. Dipikat cinta pisah, boro-boro pisah. Rasa cinta jeung raga na ge anu pisah. Raga di dieu cintana mah keur di situ bisa. Matak hirup mah pilihan cekuring ge sok. Rek cinta kana naon? Untung urang mah boga thoriqoh. Hate dibimbing ku bullshit keur cinta ka Gusti. Cinta ka Allah. Makana ilahi anta waridoka atini mahabbataka wa ma'rifataka. Jadi maksud ibadah orang mah dipager lain hayang karena hayang surga lain. Da surga mah makhluk. Panya hayang ka makhluk deui, abdi ibadah karena hayang surga atau mengharapkan makhluk, ai surga makhluk. Makhluk diciptakan ku Gusti. Abdi mah teu ibadah teh sieun ka neraka, neraka makhluk. Makhluk da beusieun ku makhluk. Matak orang tarikat mah ilahi anta maksudi. Nu dimaksud ku abdi mah Gusti. Lain surga lina kara anjeun waridho ka matlubi nu dipenta ku abdi mah ridho anjeun nu disupri ku abdi karidoan Gusti da sada saneu-saneu oge sapo panas ai Allah ridho mah jadi tiis saha saha Ibrahim dibeuleum pan kuduna mah tutung. Tapi dah Allah ridho. Sek Allah ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Hei sana tiis mana? Selamatkan Ibrahim. Sana makhluk dititah tiis tiis. Di balam sungkui we Nabi Ibrahim ngakahuleng panamrus ge nah cenah tuh mata kurang mah dipaju naon ridho Allah nu dipenta teh lain surga Allah waridho ka matlubi atini mahabbat ta urang teh Gusti pasikeun supaya abdi cinta ka Gusti. Sebab ternyata cinta kasih Allah mah bakal pisah nu tadi. Wahbib masyita fa innaka mufaraqah. Sok cintai segala macam perkara, da kabeh oge bakal pisah. Cinta ka salaki, maot salaki pan ibu kawin deui ka nu sejen.
Da kudu aya pendamping, bener? Kitu aya kasiniran teh. Anu kasiniran digigireun. Maot kawin deui, ya atuh. Ibu maot, komonya Pak. Eueuh idahan lalaki mah bener. Maot isuk-isuk, sore kawin deui. Batak aya ibu-ibu anu pinter, Bapak. Naon mah? Pokona bapa meunang kawin deui lamun mama geus maot. Pokona maun mamah maot isuk-isuk bapa rek kawin di lohor ge meunang. Salaki teh meunangun, ah mama mah cang sok kitu ah. Nya mah rido ngan kabulkeun pamenta mamah. Naon atuh pamenta mamah teh naon? Kieu pamenta mamah teh. Pokona mama mah maot isuk bapa meunang kawin deui lohor. Yang penting kuburan mama geus garing. Bisana garingna jam 10 kawin deui, asal kuburan mama geus garing, bapa meunang kawin deui. Oh, cenah ngan aya pamenta ti mama hiji, naon unggal jam wayana kuburan mama cebor. Unggal jam kuburanana menta dicebor. Jeung salakina nu gelo cenah. Atau mah garing-garing kuburan sia cenah kitu. Eta mah ibu-ibu pinter saking salakina ulah kabatur deui. Tuh, nepikeun cinta misah. Cinta kana mobil, ah aya waktuna dijual pisah. Matak urang mah altini mahabbataka geus. Urang mah mahabbah ka Allah we. Naon dunya? Naon makhluk? Makhluk mah kabeh ge dipisahkeun ku Allah. Kitu nya. Kata kurang dikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah keur naon keur nyuprih ka cinta urang ka Allah supaya urang dipika cinta ku Allah. Kusimkuring sok disebutkeun ka barudak generasi 554 surat kelima ayat 54 mencintai Allah dicintai Gusti Allah. Urang cinta ka Allah, Allah mencintai urang. Eta we matak ngereyeh we nikre la ilaha illallah la ilaha illallah ah kabege makhluk salianti Allah mah naon sih kudu sieun ku makhluk BBM naek tong salempang ibu ibu uang balanya mah moal naek ibu ibu kan sieun BBM naek Allah segala mahal tenang uang balanya ibu mah moal naek cecek bapak bener teh moal nurutan BBM. BBM naik stres teh kudu stres ngadu awe Allah geus cinta ka urang urang cinta ka Allah mah asal aya duit keur meuli nah we bener teh meuni kudu riweuh BBM naik riweuh kabeh kan mah atuh nu penting Allah mele rezeki ka urang ka beuli nu penting mah masing BBM murah ge teu kebelet duit mah anger we teu bisa ngeusian bensin bener teh. Jadi teu kudu riweuh ahli urang torekat mah tara riweuh ku perkara-perkara nu kitu. Sabab naon? Disanggakeun ka Gusti. Ditu. Makana tong kagok dikir teh mun BBM naek tarikan sora dikirna. Ai sora teh paneta teh pang utamana borosot lahir ka alam dunya panggeulan nu kaluar naon? Sora teh penting. Dagang teu make sora. Payu moal. Asup ka pasar kieu we ngabedeb di jongkot teh. Ceu, ieu sabar pangosna. Payu na nu dagang teh ku sorana. Dagang tukang dagang nu leumpang. Hayu. Hayu. Maksudna mah sayur. Tapi gayana panggil hayu. Baheula keur di Bekasi tukang sayur jeung tukang peuyeum. Saya tayu di hareup tukang peuyeum di tukang. Hayu. Kunaon ceng mah alayuhan. Tepe. Oh, capek ceng. Tukang dagang geus rupa-rupa we geuningnya. Tuh sorana jadi payu teh bener. Mubalig payu dionang keur make naon? Sora cos daek ka panggung. Dibaledog meureun. Artis terkenal ku naon? Ku sorana, matak eta sora tong disia-siakeun.
eta sora tong dilalaworakeun. Urang mah sorana dipake di la ilaha illallah kitu. Abdi kabarudak santri tarikan sia sorana. Kitu. Aya nu nyebut gelo, siga nu gelo, apan baheula urang kafir. Qul la ilaha illallah hatta yaqulu majnun. Qul la ilaha hatta yaqulu majnun. Hadisna. Ucapkeun kalimat la ilaha illallah kakek Nabi Muhammad hatta yaqulu majnun, sehingga jelema-jelema munafik teh nyebut ka anjeun Muhammad majnun. Jelema gelo. Imun aya nu tersepeun kana zikir la ilaha bari tarik la ilaha illallah, tata munafik. Orang kafir jeung orang munafik seperti tersepna orang kafir munafik pada waktu itu pada Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad berzikir la ilaha illallah. Makana urang mah geleger nyebut illallah teh supaya nganafikeun perkara-perkara selain ti Allah la ilaha illallah. Meni tariknya apa daun apaan om, dengan suara yang keras, pukulan yang terarah. Suara yang keras, pukulan yang terarah. La ilaha illallah. Didedetkeun ka dieu ngan Allah we, ngan Allah, Allah saja. Cukup bagiku Allah. Naon ka ditu teh? Teu apal aing geus sarua. Cukup bagimu, cukup. Allah saja. Yang lain mah tidak ada apa-apanya. Bu. Ayo abdi kudu ngadoa, pek menta ngan kade memeh menta ibadah heula. Coba menta tulung nomor 2, nomor 1, nomor 2. Naon nu kahiji ibadah? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka anjeun abdi ibadah, ka anjeun abdi menta tulung. Apa ibadah heula? Karek menta, ieu mah menta non sering ibadah tara. Cek Allah TEGP emang gue pikirin. Digawe heula, karek menta buruh. Menta buruh digawe henteu taplek mun kitu kan. Ta urang mah digawe la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuring pernah nyarita, Allah leuwih resepeun ka jalma anu beak waktuna dipake zikir tepi ka poho menta. Hadis kudsi eta teh. Allah leuwih resep ka jalma anu hate anu pagaweanna zikir tepi ka beak waktuna dipake zikir tepi ka poho menta. Cingkinten-kinten Allah teh apaleun pangabutuh urang, apaleun. Tapi orang mengingat Allah terus, Allah juga ingat pada kita. Kita mendekat satu jengkal, Allah mendekat satu hasta pada kita. Orang datang na lempang, Allah lompat mencek jelema mah datang na ka urang. Makana orang mendekat, aku jauh engkau, aku dekat engkau. Hati adalah cermin tempat pala dan dosa berpadu. Aku jauh, engkau jauh. Aku dekat, engkau dekat. Merapat pada Allah. Zikrullah itu bersama Allah. Membersamakan diri dengan Allah. Allah dekat, pasti dekat. Iza sa'alaka ibadi anni fa'inni qarib. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa'inni qarib. Munenu nanya, Allah teh di mana? Fa'inni qarib. Allah dekat. Aqrabu min hablil warid, leuwih deukeut tibatan urat nadi. Maka urang mah jeung Allah bareng. Biwirna eureun, zikir jaharna ka mana wae jeung Allah bareng. Mata khofi. Ah, ayeuna bada salat Abah miwarang khofina 128 detik. Wukuf qalbi 128 detik. Teh berarti sabara menit? 2 menit langkungnya. 2 menit langkung lah. Itu wukuf qalbi. Ya, diajar wukuf. Tak. Jokhofi. Lain nunutan. Bener senya urang suryalaya macam
Geus capek meureun dikit tuluy nunutan tarungkul. Belegug sia mah teu ngarti. Lain keur nunutan keur dikira kopi. Keur dikira kopi lah. Kaluar kopina jalan terus. Nah, kitu matak alhamdulillah sadayana tos ditalkin. Talkin teh hak anjeun nu encan gerak merapat ka hareup engke. Batur dalahar maneh mah meunangkeun heula keun dahar nomor 2 eusian heula hatena ku talqin sabab la ilaha illallah teh ditalkinkeun tidak akan berfaedah nu geus ditalkin lebih berfaedah dibanding nu acan ditalkin makana talkinkeun heula sanu nalkin wakil talkin kusabab wakil berarti lain nu nalkin ngaranana ge wakil ngawakilan anu nalkin sanu nalkin guru mursyid Abah Aos Syekh Muhammad Abdul Ghaus Saifullah Al-Maslul diwakilkeun ka kuring, diwakilkeun ka akasum, dibakilan teh ku sabab naon? Ku sabab anjeuna naon? Anjeuna nu nalkina, kuring mah diinjem sora unggul, akasum diinjem sora unggul. Kitu. Sok diajar anu encan, talkin nu ngeus pe rek ngecas ge meunang. Kenging teu pajuju nu atos-atos talkin deui meunang. Hitung-hitung ngecas, pan HP sok soak dicas deui. Dicas deui sok aya nu nanya ka kuring abdi catos ditalkin upe hoang ditalkin deui kenging-kenging keur naon keur ngecas supaya baterena muncul deui baterena loba deui kitu tapi teu cukup ditalkin amalkeun amaliahna talkin tinggalkeun teu ngarti amalkeun zikirna bada salat 165 kali keur nu leuweuh kasusah nu loba kasusah mah 561 kali komon hutangna loba mah sieun aya ka hayang kitu bisi hayang jodo kitu tah dikirna sing loba kitu engke dibere jodo ku Allah nu alus kitu aya nu kasindiran deui jahe hareupeun aing kitu pan aya jahe janda herang aya duren duda keren aya durian mending duren mending duda mending durian. Aye duren naon? Duren mah duda keren. Aye durian duda ripu anjing. duda ripu anjing. Yes. Balik deui. Karena saur pangeresa Abah mun bisa mah ceuk kasarna zikir teh tepi ka bucat hulu. Tapi kabucat dulu kasarna hartina eta ngamanfaatkeun sora keur zikir teh penting. Presiden eueuh soraan. Mah jadi presiden bener. Pemilihan kan pake suara. Diitung sorana nu panglobana suarana menang. Jadi penting sora teh. Matak sora tong dimurah mareh, sora dikaluarkeun keur zikir ka Gusti. Kade, Bapak bisa loba teu nyarekan pamajikan aya zikir tara. Kade ibu-ibu ge sarua bisa loba ngocoblak ka salaki menta balanya ai dikir tara nu sok dikir mah loba pamenta geura sok asal dibere we ku salakina mah menta geura itu dibere mah anger we ngocoblak awewe eta ya malah latre ai mah nya sok urang mah geus dipilih lain dipilih ku sasa ku Allah geus dibikeun geus alhamdulillah geus dibere ku Allah alhamdulillah boga mursyid aya kene jelema teu boga mursyid lamun jelema teu boga mursyid yatim ceuk teh Syablu Qadir mah na tafsir Al-Jailani nafsirkeun yatim teh jelema nu can boga mursyid teu boga bapa masing kapleg bapa ge teu boga mursyid mah yatim Syablu Qadir sok atuh mas tahu tuh tafsirna ayat tadi tukang sok buka bapa geus kolot can boga mursyid yatim teteh. Can aya nu bisa nganterkeun roh bapa ka Gusti Allah. Makana untung alhamdulillah urang geus boga mursyid. Pangeresa Abah Aos, pelanjut pangeresa Abah Anom, pelanjut pangeresa Abah Sepuh, pelanjut pangeresa Syekh Tolha. Pangelanjut pangeresa terus nyambung ka Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ini tarikat-tarikat mu'tabarah. Tarikat yang mu'tabarah karena sanadnya sampai pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah nuhun sadayana mudah-mudahan berkah.
gaduh talqin berkah nu acan dusur bogat badal talqin menang nalkinan inung bapa nu geus maot kusabab geus maot nya dibadalkeun ku anjeun menang. Mudah-mudahan ku badal anjeun sabab inget kana jadi inung menang kitu dibadalkeun inget ka tatangga menang bisi perlu badalan tah jelema anu geuleuheun ka anjeun teh ngaranana saha. Misalna kieu anu teresep di anjeun kana torikoh ngaranana Mang Omod, coba ayeuna badal talqin keur Omod, insyaallah kerasok ngaleketeh hatena. Insyaallah manaqib di Aljohari pe masjid teh ukuran 27x27 jerona mejeng selasar mah 30x30 pinuh tu alhamdulillah. Budak santri pe ka eleh geleng naik ka luhur lantai 2. Insyaallah makin pinuh makin banyak, bukan hanya di pondok pesantren Aljohari. Tempat-tempat raudhah-raudhah, tempat-tempat manaqib di Garut begini namihat. Eta penggerakna tah. Wah, bidadari manaqib. Kemana-mana pegawaian manaqib, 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 manaqib. Geus tara nyangu we di mana tetara. Gitu. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ah. Mudah-mudahan cekap sim kuring mah ngan niatan we sakedik-sakedik. Mugia aranjeun sadayana dimakin diberkahan ku Allah Subhanahu wa taala. Segala pamaksadan urang sadayana enggal dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilkal kullu wa antal kullu wa kullul kulli birahmatika arhamar rahimin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.